Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Tepang deui sareng Ibu Nurfina Lesmana. Alhamdulillah, dina danget ieu urang tiasa ngalaksanakeun kagiatan belajar deui. Dina danget ieu ibu oge bakal masihan materi bahasan tradisi Sunda. Tapi sateuacan lajeng, ibu bakal membahas tujuan bahasan. Anu kahiji, maca bahasan pikeun maham eusina. Nu kadua, nyebutkeun eusi bahasan tradisi Sunda. Nu katilu, nyebutkeun adegan bahasan tradisi Sunda. Nu kaopat, nyebutkeun unsur-unsur basa dina bahasan tradisi Sunda. Nu kalima, nyusun langkai karangan bahasan tradisi Sunda. Nu terakhir nyaeta nyusun bahasan tradisi Sunda saluyu jeung adegan katut kaedah bahasana. Nah, ayeuna ibu bakal masihan contoh bahasan tradisi anu kedah ku hidep dibaca, diserat. Terus saatos dibaca atau diserat, ibu bakal masihan patarosan-patarosan nu kedah ku hidep diwaler. Soalna pami hidep entos tiasa ngawaler patarosan-patarosan ieu, berarti hidep entos terang eusi wedaran bahasan teh naon. Ayeuna urang medar perkara bahasan. Naon sih anu dimaksud bahasan teh? Bahasan atau pedaran teh tulisan nu medar hiji persoalan dumasar kana fakta-fakta nu kapanggih, boh tina panalungtikan, boh tina hasil pengalaman sorangan. Tangtuna aya pangaruh atau kanyaho anyar nu gede mangpaatna keur nu maca. Sok ayeuna urang kaitkeun jeung bahasan ngeunaan tradisi Sunda. Tangtu wae medar ngadaan unak-anik tradisi di hiji masyarakat Sunda, kayaning kagiatan adat istiadat, ritual budaya, atikan, pakasaban, tatanen jeung rea-rea deui. Ngartos dugi ka dieu? Janten kieu, tradisi teh adat kebiasaan anu angger tur turun tumurun ti hiji entragan ka entragan satuluyna, minangka warisan anu dalit jeung pakumbahan masyarakat, biasana patali jeung kepercayaan masyarakat. Janten seueur kaitanna jeung masyarakat urang. Adat nu patali jeung daur hirup, misalkeun adat nyiram, adat ngariksa nu reungeuh, ngajuru, ngulasara bali, nyundatan, nikahan, dugi ka kapapatenan. Janten tradisi teh dugi ti mimiti urang dilahirkeun dugi ka dipundhut ku Gusti, eta aya tradisina. Nah, karangan pedaran anu dimuat dina majalah atawa koran disebut artikel. Karangan pedaran teh penting kanggo informasi. Ku kituna nuliskeun karangan pedaran kedah sae, kedah basana bener, kekecapanna ge kudu bener, eusina kudu ngalenjer tur ngentep seueuh atawa merenah. Nah, di dieu ieu oge aya hiji video anu tradisi nu aya di daerah urang, daerah Sukabumi, anu entos terkenal di mana-mana, tapi masih keneh ngamumule. Tah, cara ngamumule teh kumaha? Ngamumule tradisi teh kahiji biasana diwariskeun ti kolot ka anakna. Janten kolotna teh sok nurunkeun ieu tradisina eta teh diturunkeun ka anakna. Anu kadua, ku cara tetalepa, biasana lewat lisan, tulisan, atau paripolah tingkah laku. Nah, ayeuna mah urang leudeurkeun heula video anu contoh tradisi. Di kampung ini warganya masih menjalankan tradisi leluhur yang diwariskan sejak 6 abad silam. Warga Kasepuhan Ciptagelar menghormati padi layaknya seorang ibu dalam kehidupan manusia. Padi adalah kehidupan bagi mereka. Informasi ini sekaligus mengakhiri jumpa kita dalam Net 5 pagi ini. Saya Rahma Hayuning Dia. Saya Zendi Zen, selamat pagi dan selamat beraktivitas. Kasepuhan Ciptagelar adalah sebuah kampung adat Sunda yang kini dihuni sekitar 300 kepala keluarga. Warga di sini di Ciptagelar masih menjalankan tradisi leluhur sejak 6 abad silam. Alam Gunung Halimun yang masih alami membawa kemakmuran bagi Kasepuhan Ciptagelar. Sawah, tanah yang subur, air yang mengalir sepanjang tahun. Ada sekitar 7.000 lumbung padi atau leuit tersebar di sekitar Kasepuhan. Buat warga Kasepuhan Ciptagelar, padi sama dengan kehidupan. Mereka menghormati layaknya seorang ibu dalam kehidupan manusia. Nama Ciptagelar semacam memuat visi ke depan yang berarti juga tercipta atau diciptakan untuk digelarkan. Makanya banyak orang baru mengenal, sepertinya baru mengenal kembali, ternyata masih ada tatanan, apakah itu pertanian, kebudayaan, adat istiadat, dan tatanan tradisi yang masih tua atau masih kolot. Sampai saat ini Kasepuhan Ciptagelar masih mengikuti tatanan leluhur dalam menjalankan adat istiadatnya. Yang menjadi titipan leluhur adalah menanam padi. Dengan prosesi satu, misalnya padinya cuma padi titipan leluhur. Kalau Baris Kolot bilang itu ada 167 jenis varietas asli dari leluhur yang masih ditanam di Kasepuhan. Dalam rangkaian kegiatan adat, pertama misalnya ada ngasek, prosesi menanam, yang kedua ada prosesi mipit atau panen, yang ketiga ada namanya nganyaran, mencicipi hasil panen yang ditanam di tahun itu, yang keempat ponggokan atau memberikan ruang batas untuk tidak mengolah lahan sekaligus mempersiapkan akan berlangsungnya pesta pertanian yang disebut dengan Serentahun. Maka Serentahun adalah menjadi puncak acara, puncak pesta bagi masyarakat Ciptagelar. Setelah tahun itu sebagai patokan bahwa tatanan pertanian itu berakhir di yang namanya serah tahun. Sebelum dimulai lagi nanti dengan prosesi turun nyambut atau mulai turun lagi menggarap lahan pertanian ke depan. Atau juga bisa diartikan bahwa Serentahun adalah prosesi siklus pertanian dari tahun ke tahun yang ditandai dengan kegiatan pesta pertanian itu sendiri. Ini sudah 645 tahun atau 645 kali Kasepuhan yang sekarang namanya Ciptagelar itu mengadakan serah tahun atau Serentahun. Kegiatan Serentahun itu turun-temurun dari dulu. Jadi sebagai pusat segala acara adat dari tahun ke tahun. Jadi puncak acaranya itu Serentahun, yaitu pesta pertanian padi khususnya di situ. Kita udah 1 tahun bekerja di sawah, di huma, untuk rasa syukur kita yang mengadakan acara Serentahun. Jadi yang mensyukuri hasil yang didapat di tahun ini. Kalau harapan Abah ke depan cuma sama ya seperti cita-cita almarhum ayah Abah. Abah cuma meneruskan buncir leuit loba duit. Kalau leuitnya kita buat makan aja alhamdulillah udah cukup untuk saat ini. Bahkan kita punya stok itu untuk 2 tahun ke depan mungkin masih cukup kalau untuk buat makan. Kalau leuitnya udah buncir, cuma ini duitnya yang belum buncir, belum banyak. Jadi ya perekonomiannya belum stabil. Ya mungkin ke depan Abah, harapan Abah ya perekonomian warga di sini walaupun istilahnya jauh dari keramaian kota bisa maju lah ke depan. Maju terus lagi adat istiadatnya semakin kuat. Kasepuhan Ciptagelar mempraktikkan kehidupan bahwa alam adalah guru sejati, bahwa manusia harus hidup selaras dan harmoni dengan kekuatan. Nah, saatos ngarengkapkeun video, mudah-mudahan hidup sadayana tiasa ngartos. Mung sakitu anu tiasa kapiatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.